undang wargido hempak merbayaksa calon pangantin katut ngelutanan ayo sabudun urang sadaya sumangga urang papaguru mandaria rumyaga urang manggung mapak tatamu agung mapak calon pangantin didawanda parahyang digarap ke komunitas budaya sadewa sejak dikawinan. Papasan, bungu
berang kucak estu putih jeung hendekna mun kitu deui dina kuntren kamanusaan aya jajaka aya wanoja nudiwuh kurasa asih sakan tinemu katik terima iwari cudung tidumukna ninggang dimangsana sejak bahagut alika asih nyumponan sunah rasul nudi patri kuakat tika Kau tak boleh, kau tak boleh, kau tak boleh.
Alhamdulillahirobbil alamin. Kumaha abah? Nudi anti parantos dugi. Tos dugi nya bahnya. Nudi antos parantos diba. Be. Gitu geuning. Kekejang. Kumaha abah? Tong lami-lami teuing ah. Urang hiburan heula sakeun. Nah, bapak ada hiburan sok mangga. Itu dan ini ogah yang ngiring atuh pada yang mapak calon cina beja namanya rek ngarambet apa ngulingin wae tak apa apa aturan bagi wilujeng kuping kota tamu awatos apa bidih api cangkel ayu urang bagi apa ala assalamualaikum ala kasadayana wae yang mencoba aturan ayo tempat oh iya, ada. Aiyah, bagi aturan kaset, ayo urang kalebet wilujeng enjing wilujeng tepang. Sawangan pinu kaheba bangga kasep gerat tapi ia kalupan kebab pala kalungan kebangga kaheman malati malati nungkapi hati kasih kemana
Sok kalabat sadayana pami itu cekap pali dia tiasa kapali itu anu pihak pribumi wayah nang adeg heula sok pangga kaku besan heula sok mangga tiasa kaditu. Terus